Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber Ki Sunda anu satia satuhu manco di mana wae ayana. Dina dengat ayeuna urang medar carepon tina majalah Mangle tahun 1858 nomor genap. Carpon anu baris kapidangkeun judulna Lembur. Ieu nu nganggitna Bapak Wahyu Wibisana. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Naon nu jadi pikiran penting harita kuring teu bisa nyaritakeun hiji-hijina, loba teuing bisa jadi. Mun sirah kuring diupamakeun hiji kota gede meureun eta pikiran-pikiran teh lir ibarat tutumpakan nu rame balawiri kahilir kagirang jiga nu tanpa tujuan. Erloji nu ditenden handapeun anggal sorana beger lir sora jangkrik jalu. Ieu nu ngingetkeun kuring ka jaman baheula mangsa leutik jauh tuh di lembur singkur lamping gunung. Karasana asa beuki ngajauhan tah lembur teh jeung rasa jauh paninengan di pangumbaraan beuki mangaruhan hate kuring harita. Ya Allah, kudu dicaritakeun deui kitu ieu sora nu leuwih peurih karasana. Peting harita memang peting hinis nu asa ngesetan hate nepi ka kuring teu bisa sare. Sabenarna kuring hayang teu ingat kana ieu kajadian embung ngadenge eta sora jeung ngeunah temen upama dina waktu eta kuring keur ngimpi pikarasepeun ngeunah temen tapi hanjakal teu bisa geuning. Geus tereh sawur cek hate panon geus karasa peurih can sare sakerejep-kerejep acan dulag ti beulah kulon nuru getuk. Tapi halimpu jeung lemu kadengena ditembalan ku nu ti kidul nungan hawar-hawar jeung nu les-lesan kuring teu bisa mastikeun ti beulah mana datangna. Nyalir sora eta kuring beuki inget ka lembur dina ciciptaan lembur kuring teh Dewi nu beuki geulis beuki lalab imutna. Ngagupayan kuring tuh gening dileleuwihi tah babandengan teh, tapi sakumaha dileleuwihina oge can cukup kuring ngagambarkeun kakangan kuring ka manehna. Kacipta sagalana ge sakur nu aya di ditu jalan ronda dalik duku batu dina tetelar tangkal jambena beres ngabaris lalenjang. Sawah nulir sesengket jalan ka gunung jauh ka tonggoh selang-selang runggunukna hunyur jeung lembur-lembur nenggang. Awi-awi di sisi wahangan pucukna merelengkung kahandap jiga umbul-umbul mun katebak angin aroyag lir jejer leuleus aya nu nyanggot. Dina pengkolan sisi wahangan keneh aya tangkal bungur nu geus segede kitu ti sabarang kuring inget mun parang kembangan nambahan hegarna kaayaan di dinya teh. Sampalan di sisi lembur tangtu ngampar keneh didinya kuring sok ngadulang layangan bareto sakapeung talina sok ngait kana daun kalapa nu aya di sisi belah kaler. Negla didinya teh saung si Apang katembong di lebak jeung sawah buntar si Oleh di belah wetan. Mun kerumpak jami katembongna asa beuki pikasedihon. Kungsi kuring ngadon macul didinya dumeh diolok ku si Oleh di bibita rek dianteran daging hayam. Tapi bukti nangan ukur jeung sambal oncom atuh kuring rada lila oge mumusuhan jeung manehna teh. Ingeteun keneh kitu si Oleh kana kajadian harita. Wallahu a'lam. Nu bukti upama kuring parang balik ka lembur si Oleh ayeuna jadi beda, jadi adab ngomongna. Padahal baheula mah teu kitu. Bisa jadi manehna ngarasa hina, dumeh manehna tetep jadi patani. Jeung boga pamajikan ka si Imot nu baheula sok pada ngagareuhgeuikeun ku barudak lalaki. Pedah buuk curiwis jeung panonna belek teu nyaho ketang Di saung si Apang kuring sok remen metis gedangna biasana mah ngala ti kebon juragan kubu jeung samarana bawa si Mindi anak boh uri nu ngawarung hareupeun taju getea. Upama lada teuing sok bari gogorowokan soha lata nurutan monyet nu maling cabe dina dongeng pada nu guru kuring nu rebing celina tea nu nepi ka barudak ari ditukangeun mah sok ditelah Pa Ebing. Ari keur usum papanggalan rame di buruan sakola biasa nama pas sore
kungsi si Apang basarek nyentang panggal kuring talina pabelit ngurawed beng tarik pisan kena kana kaca jandela Mang Wikarta. Si Apang gancang lumpat Mang Wikarta norojol gantawang nyarekan nu araya di buruan sakola ku si Dewo dibejakeun yen si Apang nu boga dosa mah. Tapi Mang Wikarta teu percayaeun. Kumaha mun kana sirah kuring cenah meureun ban Cunur mah ti harita Mang Wikarta katelah ku barudak Mang Cunur. Sanajan di antara babaturan kuring aya si Eme anakna ge kuring wani ka si Eme mah pila kadar budak begeng mun nepi ka dibejakeun teh lalandian kuring ka bapana teh tangtu kuring sarerea bakal males ku tonjok atawa ku nyarekan manehna paling saeutik. Ayeuna bejana mah si Eme teh jadi guru tapi teuing di mana usum dibuat mangsa suka kuring sarerea belaan mindeng males ka sakola dah hayang milu ka sawah. Padahal ka sawah ge lain rek mantuan ieu ulin we atawa ngarah congcotna jeung puncak manikna. Kesel-kesel tuluy neangan sayang manuk ese nangka nosok nyarayang dina pare gede dionai-onaikeun buburu-butan ka tengah kotakan nepi ka sakali mangsa mah panon kuring kungsi kacolok daun pare perihna auzubillah. Tapi kuring teu ceurik da sieun ku emak nyeun oleh-olehan paharus-harus si Apang di saungna keur jongjon niupan oleh-olehanana ditojokeun ka sawah kuring. Ambeh kadenge ku kuring meureun mapanas ti diutuna mah sorana memang agem kawas nama liang tata rompetanana di gedean. Kuno kieu-kieu wae harita masok nepi ka pasea malah sok nepi ka dergelutna kungsi kuring gelut jeung si Apang di tengah kotakan silih bebeskeun jeung silih baledog kuletak nepi ka ari hanja teh badis jiga lutung. Nenjo si Apang rupana pikasirieun kuring teu kuat kai seri manehna ge basa nenjo kuring kai deui tuluy silih tunjuk ari geus kitu mah akur deui we. Babari pisan karapih teh harita mah mangsa keur leutik. Dina bulan puasa teu kurang resepna upama diingat-ingat deui sok hayang seri sorangan ti ditu mah milu taraweh. Tapi kanyataanna mah nya kitu we ngadon heureuy ngadon motah gogorowokan salimole si Salim paeh di kebon sereh pabedas-bedas nepi ka kungsi Mang Madsari nyarekan barudak. Tapi teu kapok si Eme basa keruku disuntrukeun nepi ka tijong jolong kena kana bujur Aki Manta. Atuh komo we Aki Manta basa geus awe salam morongos jeung ngati-ngati kabeh taya nu ngaku. Tungtungna mah resep nenjo Aki Manta nyarekan eta gadona meni aget-agetan kaluhur ka handap geus aki-aki tuda. Ajengan Tajudin milu ngagelendeng barudak larepeh tapi nya eta teu kapok si Dewo basa keur sujud rek diuk diganjal cecekolanana ku panakol bedug cikikik seoleh seri. Panakol bedug ditajeh ku si Dewo ka tukang disurungkeun deui ka hareup ku kuring kena pisan kana lolongkrang suku ajengan Tajudin. Kuring reuwas brebet kaluar dituturkeun ku babaturan bariting cirihil. Ajengan Tajudin memang pikasieun tapi dilembur kuring ka asup ajengan nu hade lantaran gancang maca ayat-ayatna nepi ka tarawehna oge pangheulana wae lekasanana teh. Beda deui jeung Haji Sopandi nu oge jadi imam taraweh di Tajuk Girang upama anggeus pupujian gantian paheula-heula moro bedug der ngadulag. Ieu tandana taraweh anggeusan. Kuring sabatur-batur mung kapiheulaan nabuh dulag ku si encur di Tajuk Haji Sopandi atawa barudak teh ngadon ngahili-hili gamparan nu kolot. Malah sakapeung masok dibalang-balangkeun ka kulah berebet lalumpatan tuluy nyarumput bade ngadengekeun kumaha ambekna kolot. Mun kabeneran nu ambekna teh Mang Jumarta nu tenge sorana teh kuring sadarea sok ting cikikik teu kuat malah sakapeung masok dilelewean sagala ku si Apang babakuna mah. Jago dulag di Tajuk Haji Sopandi nyaeta si Enjum tapi di pihak kuring ge teu eleh ketang dulag si oleh bangsana. Kuring sadarea merengaran kana dulag si oleh dulag Mesir jeung dulag si Enjum ku babaturanana dijulukanana dulag Hadramaut.
Upama dicara ngadulag kuring sarerea sok ngahajakeun maling-maling bedogna dipaling dibawa kaburuan sakola dari didinya ngadulag bari sawaresi sindiran ku lagam Arab. 2-3 budak jara diseko bisi datang mang merebot. Upama kabeneran datang gancang lalumpatan bari gogorowokan. Merebot wala bedug, merebot wala bedug, uluna badug, leungeunna budug, dug. Atawa sakapeung masok nepi ka diturihan eta bedug teh, tapi langka lantaran upama kitu, kuring sarerea moal bisa ngadulag deui. Estuning bulan puasa baheula mah bulan nu pinuh ku kasuka, lebaran geus deukeut, kuring teu kudu hariwang. Lantaran geus tangtu kuring bakal dipangmelikeun pakean. Kuring dina poean lebaran, kuring tangtu make baju anyar, calana anyar. Ieu geus tangtu. Wararaas lah harita mah. Penting harita kuring maca deui kalakuan kuring baheula kaasup kalucuanana jeung kabangoranana. Kabehanana ngumpul jadi hiji gemblengan, jadi hiji hasil nyaeta hate kuring ayeuna. Lalakon baheula memang lir barang antik beuki lila umurna beuki mahal hargana. Malah sabenerna nu kitu mah teu bisa dihargakeun ku duit. Jeung sanajan boga duit loba ge, duit urang moal cukup keur meuli mangsa-mangsa nu geus kasorang. Dulag disada keneh kuring terus ngaherang bari ngadengekeun sora-sora nu rarasaan kuring harita asa jadi pamiring omongan-omongan kuring nu teu dilisankeun. Ngeunah jeung harmonis lir sora kacapi suling mirig sandiwara Sunda. Tapi nah dina waktu ieu barudak di lembur kuring bisa migawe naon nu dipigawe ku kuring baheula. Kuring yakin sifat barudak ayeuna tangtu sarua jeung sifat kuring baheula da mangsana. Ngan wae kuring bisa mastikeun yen sifat barudak ayeuna mah teu meunang kasempetan ku pajamanan. Malah kateken upama kitu karunya temen ku maranehna teu nyarahon resepna nyeungeut pepetasan moal bisa ulin ti peuting. Suka-suka bari tetembangan bisa jadi can ngarasa resepna ngabung bang. Diburuan ucing-ucingan kalangkang. Soalna ngan ukur waktu nu dipake hirup ku maranehna beda jeung waktu kuring baheula. Lembur kuring geus nari kolot ayana ngan ukur aya teu jeung sora-sora nu baheula mindeng kadenge ku kuring, sora berag nu jauh tina kahariwang. Jeung kuring salaku hiji putra lembur kuring di mana we kuring aya, iraha wae kuring inget ketunggaraan lembur tadi tetap bakal jadi persoalan kuring jeung persoalan maranehna nu ngarasa jadi warga lembur eta. Suka manehna suka kuring, lara manehna lara kuring. Ieu memang hiji naluri hiji sifat alam nu teu bisa dirobah deui. Tudamun teu ku kuring, kusaha deui atuh dipika ingetna, dipika melangna. Ieu cinta kuring sabenerna geus ditujukeun ka hiji tujuan nu tangtu dipuseurkeun kana hiji lubuk tanah nu teu leuwih legana batan lembur kuring. Buktina kuring teu pati ngagebeg upama ngadenge beja kampung anu diranjah ku gorombolan dibandingkeun jeung upama ngadenge beja lembur kuring pribadi nu diranjah. Bisa jadi ieu hiji kajujuran nu bener, tapi bisa jadi ieu teh disebut kapanatikan nu ngabahayakeun nagara nu memang leuwih lega batan lembur kuring. Unggal kuring maca surat kabar salawasna kuring neangan heula beja-beja ti wetan ti lembur. Jeung upama kabaca yen lembur kuring geus diduruk deui kuring milu ngenes jeung perih. Hate saha atuh nu teu ngahelas upama ngadenge beja lemburna tempat manehna dilahirkeun pamedalan jasad badag nu ngabagiakeun ku kasuka basa guar munggaran. Pangulinan ti bubudak aya nu ngaduruk. Hate saha nu teu nalangsa? Kuring nyaho imah haji sopandi geus tinggal tembok-tembokna, tajugna geus eueuh, tangkal nam-nam nu aya di gigireun imahna geus perang karera beseuna. Warung bok uri ngan kari lebah-lebahna. Imah Kang Lili hareupeun sakola geus tinggal urutna jeung imah kuring geus butut eueuh nu ngeusian. Upama kuring balik ka lembur bet asa jadi ahli purbakala nu ngadon nalungtik urut kajayaan hiji nagara zaman baheula.
Didinya pinuh ku candi-candi nu jadi wawakil abad ditu nu ngabejakeun yen eta tempat teh kungsi aya dina puncak kaemasanana. Rarasaan kieu sabenerna ngan nambahan kasedih kuring nu teu bisa dibangbalerkeun ku kaayaan di pangumbaraan nu memang aman taya kahariwang da di kota. Tangkal kananga nu aya di pipireun imah kuring ngan tinggal tunggurna lir tetanggara kuburan. Seungitna geus teu kaambo deui kitu deui kulah nu aya di hareupeun imah ayeuna geus saat jeung bala ujukut jampang. Asa moal cayan deui. Pilar hareupeun imah Haji Majid geus lukutan asa moal aya nu maresihan deui cara baheula. Jalana beuki dalik duku batu lir susukan musim katiga jeung kacipta. Tuh upama kuring balik di jero imah nu kaliwatan kalaluar jelema-jelema nu saronoeun ka kuring. Tapi dina roman beungeutna kagambar hiji siksaan batin nu nataku. Maranehna lain wae ngolotan ku panjangna waktu, tapi ku kaayaan waktu ayeuna nu pinuh ku rupa-rupa gangguan kana jiwana. Cacak upama kuring tetep aya di lembur, bisa jadi rupa kuring jadi 10 tahun leuwih kolot tibatan rupa kuring ayeuna. Kuring geus bosen nanya kana hate sorangan. Iraha rek aman deui saperti baheula. Iraha jiwa-jiwa maranehna teu kasiksa ku rupa-rupa cocoba. Lembur singkur lamping gunung dina hal ieu saha wae nu ngalantarankeunana lembur kuring jadi kitu. Teu jadi soal, lembur kuring aya nu ngaduruk aya nu ngaranjah nya nu migawe pagawean eta buku kuring dinaha-naha nya maranehna nu dipikangewa. Kuring pribadi nyawang ieu kajadian lain tina jihad nu sejen moal ti jihad rasa nu aya di kuring rasa nu dipiboga ku hiji putra ti lembur eta saperti oge maranehna jeung kawajaranana. Ieu nu jadi pokok pikiran kuring peuting harita dulag di sada keneh. Erloji handapeun anggala sorana ngencring lir sora benceh jalu nu beger. Kuring ingat ka lembur, iraha kuring rek balik. Keur kitu kadenge aya sora mak di kamar kuring. "Ma, cenah." Kuring ngagebeg diinget-inget bisi eta sora kuring tapi lain sidik sora batur. Gancang kuring mastikeun yen eta sora teh sora babaturan kuring sakamar sora Saparudin. Manehna teh sobat kuring seperti kuring. Manehna ge asal ti lembur singkur lamping gunung cenah. Ngan bedana teh lembur mah aya di sisi hiji talaga. Ayeuna manehna ngumbara sakamar jeung kuring. Upama manehna nyaritakeun lemburna kuring sok inget ka lembur kuring sorangan. Upama manehna ngobrolkeun kulawargana kuring sok inget ka emak jeung jenatna bapa kuring. Jeung upama manehna ngadongengkeun kasatiaan jungjunanana tangtu kuring bakal inget ka Mustika nu oge ku kuring mindeng disebut jungjunan. Tina hal obrolan nu kieu loba pisan nu sarwana malah beunang disebutkeun yen manehna teh nya eta kuring nu aya di tempat sejen. Manehna kaasup jelema nu sentimentil nu bisa nyaritakeun kawaasna kulisan nepi ka gunung nu aya di wetaneun lemburna jeung talaga tempat manehna paparahuan. Kuring asa geus nyaba ka lemburna, didinya kuring diajak ulin ku manehna jeung diwawuhkeun ka latipah nu dedeganana sarua jeung Mustika sarta kulitna sarua pada hideung santen. Boh manehna boh kuring sarua pada mikaresep kulit kitu. Tapi akhir-akhir ieu manehna langka ngobrol gawena ngan hulang jentul dina rumahuhna kadenge aya sora kasusah nu keur karandapan ku manehna. Jeung manehna geus popoyanan sangkan kuring ulah nanyakeun naon sabab-sababna. "Sab," kuring ngagerwan manehna. Kadenge manehna nembalan, "Naon? Can sare?" "Teu daek sare ieu." "Heueuh, ieu oge." "Janarinya?" "Tah, dulag." "Heueuh, sidik." "Heueuh." Manehna teu nembalan deui kuring ge krepeh. Kuring harita mastikeun yen manehna keur ingeteun ka lemburna saperti kuring tadi. Kuring bisa ngarasakeun naon nu dirasa ku manehna harita lantarana sarua kakangen ka lembur nu jauh malah lemburna mah leuwih jauh batan lembur kuring.
Dina bulan puasa kieu dina Janari nu asa ngagerihan hate eta kalangkang lembur teh beuki atra nembongan. Tina hal perubahan sapurdin ayeuna jadi pikiran kuring, mun ayeuna kuring memang kasimpulan atawa jawaban ti manehna nya ieu beja nu pangahakhirna ti manehna. Hawa Janari beuki karasa di luar jempling jeung poek tangtu, nah hate bisa dibandingkeun jeung puting eta kitu. Kungsi sakali manehna kanyahoan ku kuring keur nginghak barinya kala surat kabar. Basa ditanya manehna teu nembalan ngan ukur tungkul tuluy ngaleos bari nyusutan Cipanon. Ingat deui 3 poe nu geus kaliwat pas sore harita teh manehna keur diuk ditepas dina radio kadenge lagu Senja di Rantau. Manehna ujug-ujug ngahruk gancang asup ka kamar jeung teu lila kadenge hahariringan. Marantau madang di hulu babuoh babungo balum, marantau bujang dahulu di rumah banguno balum. Lagu kamemetna upama manehna ingeteun kalemburna sok tembang lagu eta saperti kuring kana lagu Jemplang Titi meureun. Ma, kadenge deui sora nu tadi teh. Naon sap? Kuring nanya. Manehna teu nembalan sepi sawatara jongjongan, tapi kadenge manehna ngahariringkeun laguna teh. Marantau madang di hulu babuoh babungo balum, sorana peura jeung les-lesan sada sora nu putus pangharepan. Beuki lila beuki laun marantau bujang dahulu di rumah bangguno belum. Dulag disada deui hawar-hawar sap ngahariring deui beuki laun erloji disada keneh. Mencring karasa dina peuting harita aya keneh hirup tapi sorana ngan ukur sorana langsa nu maha. Basa dulag nu dibelah kulon eureun sap hudang tuluy nyaangan listrik kuring teu daek sare cenah inget kalembur. Sarua saperti kuring tembal kuring beri terus milu hudang. Manehna tungkul bari ngetigan dampal sukuna. Lembur anjeun mah deukeut teu cara lembur kuring. Kalembur kuring mah mentas lautan apan jauh pisan ti dieu bulan puasa ieu tadi nama kuring teh hayang balik tapi ngomongna teu dituluykeun manehna ngagelehe deui ka tembong manehna ngahulang teu lilapokna deui. Di ditu tangtu keur ngadaragoan kuring Mang Bibi Indung Bapak kuring jeung Latifah. Kuringan ukur ngaheueuhan omonganana tapi kuring bisa ngarasakeun oge naon nu keur dirasa ku manehna harita. Manehna geus kangen kalemburna, kangen pisan. Geus lila maranehna teh nyaruratan ka kuring asa beuki kareueung di pangumbaraan teh mindang kuring nyipta kaayaan di ditu. Sampalanana imah-imahna nu paranjang talagana waraas. Bulan ieu kuring teu nampa kiriman ti ditu susah we nu aya. Kuring hayang balik tapi lebah dieu sorana beuki lawen. Kuring hayang balik tapi lebah dieu sorana beuki lawen jeung les pisan tanpa sambunganana. Jempling ti harita teu lila kadenge sumegrukna sap bangun nu kacida nyerieunana. Dulag disada deui beuki tarik di kulon. Tuluy ditembalan ku nu ti wetan hawar-hawar. Na kunaon sap? Sababaraha kali kuring nanya kitu tapi manehna teu nembalan kalah beuki tarik nginghakna. Kawasna manehna maksakeun maneh nembalan sorana pegat-pegat dumareda. Lembur kuring geus beak ruksak di bom. Sakilat kuring geus aya di lemburna jauh di pentas. Berebet bedil beledug ngabom sababaraha bangunan hancur kadenge koceakna jelema. Ya Allah Gusti, hate saha atuh nu tengah las upama ngadenge beja yen lemburna tempat manehna dilahirkeun tempat suka-suka bangsa budak baheula aya nu ngabom. Hate saha kuring teu ngabibisani hal sapmah. Kuring teu bisa gancang nembalan ngahulang rada lila sora dulag hawar-hawar peuting eta hinis nu ngasetan hate kuring duaan saperti kuring sap oge keur ingeteun kalemburna. Sanajan dina waktu eta kuring kudu diupahan tapi kuring maksakeun maneh ngupahan sap. Geus sap ulah diinget-inget teuing sing janglar we da kieu geuning.
manehna ngartieun kawasna mah da kuring nyaritana ku basa Indonesia ti tadi ge jeung kulantaran ieu manehna beuki kanyerian ngahlas kuring nenjo manehna kacipta ku kuring gunung ngajeng-jereng wetaneun lemburna talaga tempat manehna paparahuan bareto ayeuna geus jadi inceran kapal udara sora dulag hawar-hawar jeung sumegruk tina Saprudin bener-bener penting perih nu aya dina hate kuring harita jeung nya ieu beja nupang akhirna ti kuring duaan ti dua hate nu geus ngahiji nu dikedalkeun dina hiji Janari bulan puasa dirawu dipangku indung dipirig dengkleng jeung dengdek pucuk paul akar soklat kadinya kuring ti belat iraha wae mun kuring ngawih iraha wae mun kuring panggih asihna di kuring nineng perihna di kuring keeng dengkleng dengdek buah kopi raranggeyan ingkeun anu dewek ulah pati di heureuyan tamat cenah pamirsa sakitu anu tiasa kapihatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.